Sok kurang dicekelan tah eta tah. Coplok tah. Ah, gitu. Doa nya bisa murag. Ade bisa teu. Butuh cecekelan teu? 100 we. Yang mau ke malam mingguan euy. Oh pisan. Ah. Ai di dieu dagang lauk hias teu? Loba atuh bi lauk hias mah. Tuh, di dieu tuh ngajajar teh itu teh tuh, tukang lauk hias. Naon bibi rek meuli? Heeh, anter yuk. Buku budak tadi pesen. Heeh. Sampai mangkat. Hayang lauk hias. Heeh. Tapi lauk laut di dieu mah bi. Karena tau gak yang lauk paus. Astagfirullahaladzim. Hayang lauk paus cenah. Eueuh atuh bi eueuh. Nya jai. Eueuh lauk paus mah di dieu mah. Eueuh. Dina ayana ge bi rek kumaha mawana lauk paus bi. Ampun aing mah. Ning ulah lauk paus bi da eueuh. Lauk naon atuh? Ye, jigana anak bibi teh sarua jeung Ajay hayang lauk naon. Lauk naon? Lauk megalodon. Di atuh yuk cang. Anjing. Yuk, yuk. Megalodon cenah. Yuk, tapi duit bibi. Meni nu sahulun anjir, alo tere jeung bibi tere, ampun. Parah anjir. Amang ulang tahunnya ayeuna. Parah, geuring nyaho maneh jai. Nyaho tuh Ajay mamang. Ulang tahun jai, amang geus kolot euy. Ngan hampura mang moal ngado. Atuh jiga jeung saha wae ai maneh. Teu kudu ngado-ngado jai. Amang mah tara ulang tahun komo tiup lilin jeung kue tara amang mah. Doakeun we ku Ajay, paling ge sok. Nya mah ku doa mang. Nah, gitu sok doakeun amang ku Ajay. Amang sing sehat. Amin. Panjang yuswa. Amin. Ageng rezeki. Amin ya Allah. Ditampi amal ibadahna. Amin. Dicangkeun di lebet kuburna. Jeung teu kudu make ejeung nepi ka jero kubur. Da amang teh can maot jai. Ya, apa teh ka Haji Domek? Haji Domek Kalijaya? Heeh. Ya apalah tuh kumaha deh? Oh, paingan beungharnya. Hah? Cenah cek batur sok loba nu ngawenehan teh mun peuting teh. Sok aya sendal capit di hareupeun imahna teh. Naon hubunganna? Ya berarti Haji Domek teh muja kana sendal capit eta teh ya. Astagfirullahaladzim. Please Nagita Slavina, nggak ada manusia yang muja karena sendal capit. Ya, Nagita jangan sampai suudon sama orang ya. Bawa atuh ya, saha nu apa? Saha nu apal pan Pak Haji atuh, piraku muja. Engke mah aya cobaan geura kana sendal karpil. Naon? Mujana. Amit-amit mah, piraku muja kana Sugan we leuwih beungeut teh Haji Domek. Kayak mau jadi sendalnya. Mending lamun teh sendal papalingpang mah. Lamun misalkan jadi sendal papalingpang teh jelas. Ya wae mama. Lain berat, urang mah peuting mundur teu bisa sare euy. Sapeuting tah? Naon deh, bareungit? Lain berat, urang teh kapikiran wae. Kamari teh pan urang boga duit 10.000 heuh. Eta ngadon dipake meuli udud. Aduh, teuing. Itu kumaha emang? Coba berat. Lamun tinggal nambahan we nya. 34.880.000. Menang Nmax anjir. Aya teh duitna. Heueuh. Anjing. Nepi ka inya nya ieu anjing. Pola hitung ieu. Parah anjing. Boa ebah. Ih anjir meni rarempag ieu jelema ampun teuing. Oh, alhamdulillah nya berat euy. Ayeuna mah tukang eta nya berat delman. Diangkat harkat darajatna ayeuna mah gawe teh ngararunah berat tinggal diuk we bari tiis. Ngarareunah kumaha ieu maneh? Berat. Tadi kosim ke Alpa anjir. Ayeuna mah garawe di ditu tukang delman teh ningan aya tulisanna berat kasir. Kusir. Kusir kos. Anjir. Kusir eta mah kos beda atuh, kusir jeung kasir. Pan beda saeutik U jeung A atuh Brad. Ngaruh. Ngaruh. Pan kusir mah anjir, kusir mah gawena oge dina hareupeun bujur kuda. Ai kasir mah di hareupeun komputer. Ya, di hareupeun komputer penghitung. Pergi duit. Kasir eta berarti nya. Kasir. Paingan Brad euy. Oh, pan tadinya kosi meuli rokok teh kurang 1000. Eta meuli teh dibere nganjuk murah ku pelit-pelitna Brad euy. Nya moal atuh sia teh. Da lain nuju balanya ka Mang Due maneh teh sia teh Kosim. Nganyuk segalanya sih ieu. Oh tah, Kosimnya ti bubudak sok ngadenge cenah aya buntut kasir teh. Meureun eta nya si oreng teh jalmana teh. Eueuh, eueuh hubunganna, eueuh kos. Eueuh hubunganna eueuh. Cek aing mah maneh meuli donat itu urang ngejing. Oh, Mang, ayo. donat Mang. Oh, anjing. Ya ya wae. Ah, bisa wae tah anjir ya. Donat bolong tengah e. Lain Brad. Urang mah pusing euy, mineng pisan kaleungitan, kamari sendal, tadi ember geura hareupeun imah leungit. Oh, kumaha ieu solusina euy? Loba bangsat di ditu. Heeh, mineng pisan kaleungitan. Geus we atuh masang kamera CCTV atuh. Arek ogenan Brad, masang kamerana di luar, lain masang kamera CCTV. Heeh. Heeh di luar maksudna. Kamera CCTV diteundeun di luar maksudna. Heeh. Ai tadi cenah CCTV. Disebutna si teh Kodir. Ampun teuing si ieu disebutna CCTV eta teh nu kitu teh. Astagfirullahaladzim. Brad, Aceng mah curiga ka pamajikan, Brad. Curiga ku naon? Eta, Brad, aya mantri ka imah, Brad. Coba mantrina teh teu mawa suntikan, Brad. Teu mawa tensi darah, teu mawa tespek. Tapi pamajikan urang cenah telat, Brad. Sugan atunya guys. Sugan di dinya anjir. Mun basa numpakan pamajikan teh. Pugu justru eta, Brad. Geus lillah henteu, Brad. Anjir. Kasus ieu mah anjir. Sugan pamajikan maneh osok nyalingker ka mana gitu ka tetangga. Tara, Brad, dijamin setia ka Aceng, Brad. Ka kanang eme sok ulin ka kanang eme. Komo, Brad. Bisi nya pamajikan saroceng anjir bager jeung eme. Eta wau eta mantrina di dinya. Puguh henteu, Brad. Nganu puguh mah mawa buku, Brad. Dina motor KLX geuning, Brad. Nying saroceng ieu. Eta mah lain mantri suntik sia teh, lain mantri kesehatan, mantri Bang Emok eta mah. Nu nagih pamajikan si laing telat. Lain telat kulantaran ditumpakan si laing atau ditumpakan eme. Telat mayar. Anjing anggar si ieu anjir. Lagilak-gilakna omongan nepian ka bingung aing ieu bieu. Anjir. Hah, bisa wae ieu ya jarawat batu ieu anjir. Batu kebak.